barayakita.com. Baraya wilujeng petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Durian kasareupnakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu baraya sadayana alhamdulillah tiasa ditebang dangukeun deui kalayan mugi-mugi urang sadayana kaum dangu atuh simkuring kuring alhamdulillah nuju sehat. Kaum dangu sadayana oge mugi-mugi nuju dina kayaan sehat walafiat. Dongeng anu katurkeun ti barayakita.com juari urang ngawitan ngaguar dina judul Dongeng Sunda Duriat kasareupnakeun kengeng ka poniman. Atuh ngaturkeun sewu nuhun laksa ketika bingahan kaum sakumna kaum dangu di mana wae linggih. Mugi-mugi tiasa kaibul ku dongeng-dongeng anu katurkeun ti barayakita.com mangga nyangakeun Duriat kasareupnakeun kengeng ka poniman bagian kahiji. Yusi pagawe bank di Sumedang boga anak 2. Geus 2 tahun manehna hirup ngagantung. Eja salakina balik ka kolotna, cenah Eja arek ngurus surat cerai. Tapi nempi ka ayeuna can jadi wae. Jarak Bandung Sumedang dijugjug unggal poe, pikeun nyiar kipayah. Capek teu dirasa ingis budak kata langsara. Ditambah umur anu beuki ngolotan. Moal payu deui mun ngalamar ka pausan lain. Daek teu daek dilakonan najan sakapeung sok seunggah Yusi ngalamun bari neuteup budakna anu bungsu. Hampura embu geulis dala dikumaha geuning kieu titis tulis nasib embu. Kahayang mangaronyat ngarubah kaayaan mung sakieu buktosna tanaga embu anu ukur awewe. Gerentes hate Yusi. Mun seug bapa hidup boga rasa tanggung jawab moal meureun embu teh suksruk ti dungdung neangan duit. Tiba heula oge embu nu nyumponan segala keperluan rumah tangga. Bapa hidup mah ukur bisa namprak. Astagfirullahalazim. Cek Yusi istighfar. Nah jadi ngerahu kieu lain mah syukur geus leupas tina bang baluh. Embu, apa ka mana? Dida sono. Cek budak Yusi anu umurna 2 tahun. Nuju milarian acis Kang Edida. Cek Yusi nutupan. Tete oge sono. Cek Mika anak anu cikal. Sabarnya gelis ke pami acisna tos ngempal apa tang tos uwih. Yusi ngupahan 2 anakna. Kuharianeun anjeun Kakang. Pajar anjeun manajer pausahaan sapatu. Sing horeng tukang lempang make sapatu. Kuring ka belejog kitu kutuk genangna Yusi. Mun seug baheula nurut ka kolot tong ngagugu nafsu meureun moal kieu jadina. Kaduhung mah moal ti heula nya rumasa baheula lolong ku cinta. Heueuh kasep anjeun teh. Pangolona oge matak ngiuhkeun hate. Teu sangka ukur dina lamai hungkul. Kieu geuning jadi budak anu liwar teh. Yusi masih narawang ka mangsa bihari. Mitra kaum dangu Yusi wanoh jeung Eja nalika manehna nganteur babaturanana ngojay ka kampung Toga. Silih tuker nomor telepon nepi ka papacangan hanya ka keluarga Yusi teu panuju. Mata kitu oge tangtu kolotna boga alesan. Dasar Yusi anu lolong ku cinta. Sakitu kolot teu doa oge hayo maksa. Nya nepi ka akhirna kabuktian. Teu panuju kolotna. Rumah tanggana teu tenang, nyiar kipayah jadi tanggung jawab manehna.
14 tahun rumah tangga can ngerasa diresikoan ku salakina. Akhirna Yusi babalik pikirnya menta pisah. Jadi rana perkara notifikasian ku Yusi. Dala dikumaha manehna geus teu kuat. Duit keur nguruskeun surat cerai geus dibikeun ka Eja. Tapi nepi ka ayeuna can jadi wae. Akhirna mana nyusul ka imah mitohana. Singget cerita Yusi geus nepi ka lemur Eja anu deteang teu aya ngan ukur aya kolotna. Nuju ka mana Kang Eja teh mak? Yusi nanya ka mito awena. Aduh kateuing Nyai. Unggal poe oge tara aya di imah. Mama geus taak. Cek mitohana. Taak kumaha mak? Unggal poe loba anu nagih. Cenah nganyuk ka warung. Tilas naon atuh? Heeh. Rek boga duit di mana gawe oge henteu? Ari udud hayang. Mitohana ngomong semu ambek. Kutan, cek Yusi api-api rewas. Hampura emak, sugan teh Nyai nu salah. Pelawe menta pirak ti anak emak. Cek emak tamada. Teu sawios mak. Hapunten Nyai, terus nguciwakeun manah emak. Yusi sasadu najan hatena mah masih berat ka kolotna Eja teh. Sabab anu geten merhatikeun Yusi jeung budak-budak namah nya kolotna Eja. Heeh. Ayeuna mah katohyan ku emak sifatna si Eja teh. Sugan teh ngilu ka kota terek usaha. Geuning ngadon ngaririeuh pamajikan. Hampuranya Nyai geulis. Cik emak bari nyusutan Cipanon. Mohon mak, nu atos ma atos we Nyai mah ridho. Hapunten Nyai oge. Salami ieu ngarerepot emak. Mohon sakantenan Nyai nambut kunci bumi Kang Eja. Bade ngabantuan barang-barang anu kakantun. Barang naon? Punten kumawantun mak. Parabot anu teu acan kacanak. Basa ngali ka Bandung. Apan mung nyandak raksukan anu di ange hungkul. Cek Yusi anu pernah cicing di imah Eja warisan ti kolotna. Sugan teh geus dibawaan. Da geus eueuhna naon? Cek emak hemeng. Sadayana pangeusi bumi mak. Heeh. Kariris bang jeung karpet. Yusi geus teg pasti di jarwalan malaur kabeh barang meunang bibilintik manehna. Meni kacida pisan Kang Eja. Gerantes Yusi ngalas. Oh, mohon atuh. Cek Yusi alon. Pugu mah oge poho rek nanya ka si Eja. Kamari aya tatangga anu butuh kipas. Pajar barang nu dijual ku Eja mah halus. Sanajan urut oge. Moal kitu di jarwalan ka tatangga. Duka atuh mak. Sawios mak. Teu naon malah kitu oge tos rezekina Kang Eja. Duh, lebar. Mangka barangna aralus jeung deui apan meunang meulieun Nyai hasitina gawe bangkar wara ta si ontohod teh. Keun mun balik urang omongan ku emak. Cik emak ngagermet. Wios sekedah mak, mung titip saur we. Kumaha perkawis ka pengadilan teh? Cek Yusi mung ngomongkeun perkara barang anu geus eueuh. Nah acan kitu, apan geus lila. Teu acan mak. Nu mawi Nyai ka dieu tos 2 tahun langkung. Apan tinuju buluyeung ku dida oge. Kang Eja mah tos di lemur. Walon Yusi berenahan Cipanon anu geus nyangkrung. Kumaha kayaan incum mak? Hampura can ngalongok deui. Rek init sorangan teh ingis kalangsu. Sadu-sadu emak rumasa ngalongok basa dida keur orok keneh. Alhamdulillah sararehat. Mika ayeuna bade 5 tahun, Dida bade 2 tahun. Nuju meujeuhna mak. Kutan geus gararede incu emak. Asa cikene dibawa ka dieu teh. Mohon pan boboran kamari Mika di dieu sareng Kang Eja. Ari geus kolot. Pohoan cek emak nepak taar.
Mitra kaum dangu sabot maka pawon kaguarde mangsa keur bureyeung ku dida. Digawe bulak-balik bari eueuh salaki. Nya Kang Eja balik ka lembur nalika kakandungan Yusi 4 bulan. Ngajuruna oge ukur ditungkulan ku kolot Yusi anu sakuduna mah ku salakina. Nyelekit mun inget ka budak anu geus umur 2 tahun, tapi teu nyaho kanyaah tinu jadi bapakna. Duh, Yusi api-api ningalian kebon, nyusut si panona. Lamunan manteng kanu nyieun tatu hatena. Uyos mak, teu kedah repot-repot nyai bade wangsul ayeuna. Ti padamalan ieu teh ngabujeng heula ka dieu. Tos buri tah wates ka barudak ngantosan. Cek Yusi barang ninggal emak nyaegikeun opieun. Duh, keur kakara teh teu dibageakeun. Cek emak langsung murugoah. Teu sawios, sanes ka batur ieu atuh mak. Iya, aya beas. Lumayan keur barudak. Bungbuhan macan aya. Ma teu kaburu ka kebonna. Malaur si Cuneng resep kadu. Cek emak apal karesep si Cikal. Wios mak, di daya mah sagala aya. Kantun kadu artosna. Mere duit mah teu bisa. Sakalian keur barudak we hayang kaasaan hasil tatanen. Si emak keukeuh hayang mahanan. Mohon mangga atuh kadibantun. Nuhun mak. Cik Yusi teu bisa nolak pangasih urut mitohana. Atuh bisi kaburu maghrib manten. Pan di lembur mah hese kandaraan. Mohon atuh mak. Nyai wangsul ayeuna nya. Yusi cengkat tuluy amitan. Mitra kaum dangu Yusi lempang ti imah mitohana muruka jalan gede anu jauhna 2 kilo. Setengahing lempang manehna ulang mikiran kelakuan Eja. Geus mah sagala ditangkes ku manehna kari-kari ayeuna barang dijualan. Kacida teuing lain mikir kunaon pemajikanana menta diserahkeun. Gusti, jisim abdi kabelejog ku kasepna. Gerentes hate Yusi haneueul. Siga nama duit teh geus beak, mentak surat di pangadilan can jadi oge. Ari batur aya henteu nya anu siga kuring. Yusi nanya ka diri sorangan. Cekit. Ampir-ampiran Yusi rek katabrak dumeh lempang bari ngalamun. Sing be sora anu nyarekan teu diteruskeun. Aduh, punten. Cek Yusi sasadu. Nyai, rek naon ka dieu? Cek anu rek nabrak tayalian Eja. Gebeg. Yusi ningali anu rek nabrak teh tetela Eja. Beungeutna hideung, kumis jeung gode kaciri teu kaurus. Basakeun jeung manehna mah Eja teh luis. Raksukan oge anu bermerek ari ayeuna. Yusi gila ningali paromana anu caludih. Kaleresan atuh bade naroskeun serat ti pangadilan. Yusi omongna alon, ingis dicarekan ku Eja. Alus, kot kadi susul-susul. Eueuh duitna oge beak. Eja hohoak. Wias atuh ku nyai we diuruskeunana, namut serat nikahna we. Atuh nyarek jadi rana. Eangan sorangan. Cek Eja laju ninggalkeun Yusi anu ngembang kadu. Astagfirullah, beki jadi wae pika sebeleunana. Cek Yusi nuluykeun lempang. Nah, urang bisa bogoh ka jelema siga kitu. Bener cek kolot. Masing asak mikir. Geningan ayeuna kabuktian. Duh, bener keretek hate kolot mah. Yusi meupeus keuyang najongan batu leutik bari lempang. Sanepina ka imah Eja markirkeun motorna di buruan. Emak nu ningali anakna datang buru-buru nyalukan. Eja ditanya ku kolotna, waleranana kalem jiga anu teu tuah teu dosa. Abah jeung emak bati ngusap dada nguping waleran Eja. Mang panteskeun lamun si nyai menta pisah oge. Cik hate kolotna. Cing atuh sujang.
tong ngerakeun kolot ti anu atah warah. Untung boga mitoha bager teu openan sanajan minantuna eueuh gadag. Abah nu biasana tara ngomong mere wejangan. Awewe nawe teu sabaran. Waler Eja sangeunahna. Teu sabar kumaha. 14 tahun teu nganapakahan kula warga. Teu era nyalindung ka gelung. Cik Abah sorana tarik bakat ku amek. Ujang ge teu cicing dadayeuh teh. Ngalamar ka ditu ka dieu eueuh nu narima. Nya cenah pika waktuna we Abah. Komo didayeuh loba bolong keur usaha. Asal urangna daek mikir. Sagala oge bisa jadi duit mun urangna mau tekar. Tong hayang jadi pagawe wae. Wira swasta oge bisa. Lieur Lain mah ngabela anak, ngadun ngabela awewe ateu. Hai Eja. Geus sidik maneh nu salah sia. Nyalahkeun batur, kurang kumaha si Nyai. Nya nyemponan pangabutuh, nya nyemponan kahayang salaki. Kenapisan maneh mah sia jadi lalaki teh. Abah ngomong bari ngagebrak meja. Eja ngabetem satu tasna Abah ngagebrak meja. Dikamanakeun duit keur ka pangadilan. Dikamanakeun barang-barang nu aya di imah. Buah sertifikat tanah oge eueuh. Cek Abah beki nafsu. Seep diange modal usaha. Aya sertifikat mah. Eja alon ngomongna. Syukur aya mah, usaha naon maneh. Kamari cek iko nagih ka emak pajar hutang urut maneh. Abah kaingatan kudu nagih kamari. Dasar tukang warung maneh teh sabaran. Lain cek iko wae. Si Mas tukang mie hayam oge nagih. Nah sia teh maneh kabina-bina teuing ka kolot teh. Geus Abah, bisi gering deui. Cek mah ngupahan Abah anu beki nafsu. Mak, urang teh moal salawasna hirup. Ayeuna aya keneh kolot kumaha mun geus eueuh. Umur 35 can dewasa keneh. Cing atuh Sujang, mikir karunya ka kolot. Budak keur mejeuna biayaeun. Tahun hareupan asup sakola. Cik mak leuleuy. Nya doakeun Ujang we atuh mak. Yakin mewangsul oge pan nuju usaha. Didoakeun pisan. Syukur atuh ari keur usaha mah. Tong poho longokan budak sanajan cicing di indungna oge. Budak mah teu boga dosa. Nya insyaallah kumaha engke we mak. Ujang ka jaman heula tos magrib ceuk Eja muka panto tuluy balik. Peuting beki jempling sora jangkrik beki tarik kadengena. Majeng Abah dariuk dina kursi rohangan TV. Teu nyangka boga budak kalakuanana siga kitu. Ras inget ka Yusi anu bager, jabah hampang birit. Nya oge manehna urang kota tapi bisa mihapekeun maneh nalika hirup di lembur. Digawe sabisa-bisa keur nutupan pangabutuh. Nepi ka akhirna manehna balik deui ka dayeuh. 8 tahun hirup di lembur teu bisa ngarobah kaayaan. Nya Yusi minta izin ka dayeuh rek neangan kasab. Barang jeung Eja oge barudak anu karek umur 1 tahun. Bubuhan ti leuletik cicing di dayeuh Yusi geus apal selah-selahna. Teu lila oge Yusi geus ditarima di hiji bank anu aya di Tanjung Sari, Sumedang. Bandung Sumedang dijugjug unggal poe. Mika anu karek umur 1 tahun dipihapekeun ka indungna. Aya kana 1 tahunna Yusi sakula warga saimah jeung indungna. Eja anu teureuh ti lembur ngalamar ka ditu ka dieu, tapi can diparengkeun aya anu narima. Rajin aya lowongan jadi sales. Eja embungeun alasanna teu boga motor. Yusi kapaksa ngiridit motor keur salakina. Lantaran tempat pagaweanana jauh, akhirna Yusi mutuskeun ngontrak. Mika diasuh ku tatanggana anu deukeut jeung kontrakan. Eja anu sapopoe tara aya di imah teu apa urusan rumah tangga. Teu nyaho teu boga beas atawa urusan budakna anu diasuh ku batur.
tuning hirup ngurus diri sorangan, bari mun rek init namprak duit ka Yusi. Hiji poe Yusi nale ka Eja, "Kang, damal teh di mana? Asa teu acan kantos nguping gajihan?" "Beak duit gaji mah. Lah make nanya gaji akang. Pan soranganana oge boga gaji. Kontrakan teu acan dibayar. Jaba si bibi teu acan digaji sasasi ieu mah. Ditambi cicilan motor. Urusan nyai eta mah. Buangan itah batur ngasuh, saha nu nitah nganyuk motor?" "Bade kusaha atuh mika diasuhna. Akang pan peryogi motor kanggo damel. Piraku uih deui ka Bandung mah." "Balik deui ka Bandung we ari geus teu sanggup mayar kontrakan mah." "Duh," cek Yusi ngalas. Ngajak awang kongso teh sugan aya bong-bolongan ari pek teh ngadon dirina anu disalahkeun. Pajar gajihan beak. Panunggal ini oge minta jatah, ari gajihna dikamanakeun, gawe di mana? Gerentes Yusi. "Kang, kumaha pamimika diasuh ku akang, yos nyai anu damel supados ngirangan pangaluaran." "Teu bisa, urusan awewe budak mah." "Nyai atuh nu ngasuh, akang anu milaran artos." "Genah we, kayang sa kadaya, tanggung jawab atuh. Geus ngeunah di lemur maksa nitah kadaya." "Di lemur oge apan akang mah teu damel. Memanawian atuh ari di dayeuh mah, najan ten maksa." Eja teu nolih kana urusan rumah tangga. Jadi pikiran keur Yusi kumaha carana sangkan teu loba pangaluaran. "Kumaha upami sekali ewang ngasuhna? Nyai moal ngalemur, wangsul tabuh 3. Tah, akang ti tabuh 3 angkatna." Cek Yusi sanggeus lila mikir. "Kumaha nyai we, ngan omat gancang balik." "Mohon, hatur nuhun Kang." Cek Yusi mungkas omongan. Mitra kaum undang, cag duriat kasarupnakeun bagian kahiji urang cekapkeun dugi ka dieu. Ke urang teraskeun kana seri salajengna. Hatur nuhun hapunten anu kasuhun. Wilujeng kantun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. Barayakita.com